Oke teman-teman, tah tingali teman-teman, ieu teh tah jalan coran urang ieu ye bupati urang tingali. Mulus bro lah ieu pokona mah tingali gaya Tingali we mantap pisan Bapak aing, Bapak KDM jeung Bapak Gubernur jeung Bapak Bupati. Iya, alhamdulillah aya ieu penghalangan. Kita ikut ngetes. Pengkolan si Rossi ya seng. Aduh, Den kumaha atuh Den itu Den euy. Iya tingali Den jalan nih geleser kieu Den euy. Urang nempo ieu hungkul Den moto naon Den urang ge video urang itu tinggal Bapak aing jeung Bapak Bupati ya itu tingali. Gaya alhamdulillah itu hayang teh kieu teh jalan teh nepi ka mana-mana ge kitu nya. Sa-Indonesia kitu nya. Hoyong mah kitu jalan teh terus kieu teh. Sa-Indonesia teh. Karunya ada betul ge ulah milaraan gitu. Sarua gitu tak Indonesia kabeh ge kitu baraya. Nyari den geleser ieu den. Kristina tuh main kaleci ge ieu mah den. Geleser den. Geleser den main kaleci ge den ieu mah den. Jalan ieu mah. Itu ge mah video den. Heuh. Bang tepikeun ka ujung kitu nya. Oh, edan pengkolan si Rossi unggul ka resep si Rossi mah anjay. Ieu pengkolan si Marquez anjay. Aish, mantap. Masih kene alam kene sih pada makan ya. Jalan mana cing? Jalan mana cing? Ya cing, sana apa? Ya jalan mana cing? Sana apa? Ya. Sok komen, pasti orang dia mah hafaleun gitu tah baraya. Hihi. Aduh ya, set ya ujungnya den. Oh. Nah, selamat. Nanti den baca anak boleh ya. Oh, tinggal belah dia kan. Eh. Aduh, kita ya. Assalamualaikum.